Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ulumi wa ulumi masyayina fi darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyah radhiyallahu anha. Hadis salajengna diriwayatkeun ti Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha qalat anjeunna ngadawuhkeun sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaula naros ka Rasulullah anil tifati tentang naon iltifat noleh fis sholati pas dina salat faqala Rasulullah maka Rasulullah ngawaler huwa ikhtilasun maka eta padamelan teh ikhtilasun sarua naon maling atanapi curang yahtalisuhu anu mana eta pagawean curang teh dilakukeun ku saha ku asyaitonu ku setan min sholatil abdi ti salat hamba. Rawahul Bukhari hadis diriwayatkeun ku Imam Bukhari. Walid Tirmidzi terus salajengna dina riwayat Imam Tirmidzi wa sahahu sareng disahihkeun ku Imam Tirmidzi iyyaki kukituna kudu hati-hati anjeun saha Sayyidatuna Aisyah wal iltifata nyaeta iltifat atanapi tulah toleh atau naon dulak delek nya bener bahasa Sundana dulak delek no dulak delek nya dulak ya Isolati pasker salat fa innahu sanyanyana hal tersebut teh halakatun eta matak cilaka fa in kana labud bila mana lamun misalkeun perlu fafit tatawui nyaeta khusus dina salat sunnah. Taya dina hadis ieu masih ngabahas tentang kumaha urang diparentahkeun pikeun husu dina salat. Tah di antarana urang cirina husu dina salat berarti urang teu loba gerak di badan nya. Maka dina ieu hadis ti Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha maka beliau saha Sayyidatuna Aisyah teh nyaeta istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ieu ibunda urang sadayana da sebab istri-istri Rasulullah janten indung urang, janten ibu urang, janten umi urang, naon deui mamah nya. Bajang bahasana macam-macam lah ya. Parisma nyebutna naon nyebutna? Bunda, asu. Ya. Tah ieu sehingga urang naon sami-sami tah kedah naon kedah jadi patokan. Ketika misalkeun indung urang nyaah ka urang, maka istri-istri Rasulullah ibunda urang pasti leuwih nyaah tibatan indung urang. Da sebab naon? Sebab ketika kolot urang nyaah ka urang maka saha nabi urang Rasulullah leuwih nyaah tibatan kolot urang. Sebab naon nabi urang mah henteu mikiran saha keluargana, istrina tapi nu dipikiran saha urang umatna. Sehingga alhamdulillah nya. Ketika maot nage pupus nage Rasulullah mah naon nyaroskeun ka malaikat Jibril nyata saha urang lain batur tapi umatna berarti misalkan umatna kagero urang sadayana khususna misalkan naon ieu majlis naon Nurul Legend di ACC bari Nurul Legend ya ini sebenarnya lain Nurul Legend baiknya Nurut Tolibin mah abdi mah aya memang aya saya tanya tapi iya naon ujungna can kepanggih ya. Nah iya Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha beliau ibunda urang sehingga urang kudu ngamumule ngagungkeun saha istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga patokana ketika aya anu naon anu ngagogoreng anu naon moyokan atau anu jeung sajabana ka istri Rasulullah terutama Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha berarti golongan sesat. Nah situ. Siga saha? Syiah nya. Syiah ada sebab naon anu ngabid'ahkeun dolalah mah henteu nya. Henteu sampai ngalaknat Sayyidatuna Aisyah tapi si Ahmad nepi ngalaknat Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Terus kadituna jalmi-jalmi anu sok nyandak kana dalil atanapi ngarujuk bahwasana
Rasulullah Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam poligami kaparawan tah biasana sok nyandak saha Sayyidatuna Aisyah. Ya maka Rasul ge nikah sareng parawan ka Sayyidatuna Aisyah. Padahal Nabi urang nikah sareng Sayyidatuna Aisyah eta kalawan naon? Parentah wahyu. Ya. Diparentahkeun ku Allah ketika Rasulullah nuju kulam, maka malaikat Jibril dongkap ka Rasulullah nyandak naon? Nyandak bahasa urang mah foto nya gambar. Nah, maka ditinggalikeun ka Rasulullah ta ieu anu insyaallah bakal jadi istri anjeun. Ketika dongkap silaturahmi ka saha? Ka Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, maka beliau ningali putrina ieu tapi masih umur kirang langkung genap tahunan ya. Nah, sehingga naon zaman kapungkur sok aya kawin gantung teh ya. Da sebab naon sami ketika Rasulullah nikah sareng Sayyidatuna Aisyah eta bahasana naon dinikah gantung atanapi ngan saukur di naon teh di aiket hungkul ya. Tapi henteu duhul biha henteu sabumi ya. Eta sami siga sapertos di dieu kan kapungkur aki tigigir. Eta kan nikah sareng berarti naon rakana nini meureun. Eta sami ketika masantren di Uyut, nah anjeunna ditikahkeun sareng sareng nini teh, nini masih keneh umur kirang langkung 8 tahunan. Kayak gitu. Maka ketika aya sapertos kitu memang aya ti kapungkurna. Tapi tong jadi alasan bieu naon nikah jeung parawan tapi padahal naon eta mah jadi alasan kadang keur poligami ya. Heeh. Da ieu henteu da sebab Nabi urang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau nikah sareng Sayyidatuna Aisyah eta kalawan wahyu. Bahkan sadaya istri Rasulullah eta Rasul nikah teh lain kalawan nafsu. Timimiti Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Maka tah misalkeun Pak Rizky hayang poligami ya. Ada siapa? Jadi anu geus nikah sa Pak Rizky pun ya? Misalkan ya jeung abdi kan. Nah, Pak Rizky hoyong nikah ya jadi naon poligami. Tapi itu kan teu nonton teu? Misalkan ya. Dan ketika misalkan seorang laki-laki hoyong poligami bener ningali kana sunnah Rasulna, maka syaratna naon? Ketika istri pertama eta Rasulullah acan pernah poligami. Tapi tong sampai naon? Tong sampai ngadoakeun heula maot istri pertama. Eta mah doraka do gede eta mah nya. Terus yang kedua ketika kan sebab naon? Sebab kan seseueurna nya anu poligami sok sunah Rasul. Padahal kumaha? Padahal kana nafsu hungkul naudzubillah kan. Dan ketika memang naon hoyong ngiring kumaha sunah Rasulna hiji Rasulullah ketika beliau nikah sareng Siti Khadijah eta can pernah poligami. Ketika naon Siti Khadijah pupus nembe beliau nikah deui atas perintah Allah. Tah nu kaduana lamun misalkan bener hayang naon sesuai sunah Rasul berarti niat poligami teh dakwah. Nu katiluna kumaha? Tah rata-rata saatos Siti Khadijah eta sadaya istri Rasulullah janda. Jandana lain janda kembang dinya Pak Iki. Jandana ge komo ya. Nu katiluna teh eta janda nu tos sepuh kusabab naon? Kusabab Rasulullah diparentah ku Allah kanggo dakwah. Anu mana eta janda teh sebab suamina angkat perang mati fisabilillah di jalan Allah. Sehingga naon ngantunkeun keluarga anu mana bieu isina tos sepuh terus putrana seueur. Tah eta misalkan bener hayang poligami sesuai sunah Rasul. Amun kitu mah tong mawa poligami teh sunah Rasul. Geus icing yang menikah poligami geus poligami tong mawa sunah Rasulna kitu ya.
Siapa? Tatu salah jengna. Da ieu ibunda urang Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, beliau ti keluarga anu mana naon eta sahabat Rasul anu Islam sadaya keluargana nyaeta Abu Bakar As-Siddiq. Da sebab ketika awal Islam dongkap atau as-sabiqunal awwalun ngan hiji-hijina keluarga anu Islam sadayana sakeluargana dugi sepuh-sepuhna nyaeta saha orang tuana Sayyidatuna Aisyah Abu Bakar As-Siddiq, kemudian ibundana, terus saha terus Sayyidatuna Aisyah, terus kadituna meureun aki ninina nya eta keluarga besar alhamdulillah lebat Islam, sehingga beliau nyaeta Sayyidatuna Aisyah terus bapakna nyaeta Abu Bakar As-Siddiq, beliau termasuk golongan as-sabiqunal awwalun. Maka ieu anu pangluhurna di sisi Allah di antara para sahabat. Sebab non eta anu pertama kali lebet Islam. Tapi alhamdulillah urang mah sanajan teu as-sabiqunal awwalun ayeuna geus alhamdulillah. Tinggal naon Allahumma paksakeunna nya. Sebab naon ketika zaman Rasul mah tong cacakan naon tong cacakan hayang salat, hayang ibadah. Ketika iman Islam ka Rasulullah ge taruhanna nyawa ya. Nah misalkan naon misalkan kan Pak Iki dipanggil Kori nya. Nah siga ya dipanggil Kori ka mana misalkan nya pas acara kemarin teh naon anu pas di jeung pamarpu teh acara Walimatus Safar. Heeh, kan Walimatus Safar kan jadi Korina. Nah beresna di Baledoga naon. Di Baledog amplop ya. Tah sahabat Rasulullah sapertosa Abdullah bin Mas'ud terus Abu Dzar Al-Ghifari nya tadi antarana ketika ngaos Quran di payuneun Ka'bah lain menang amplop tapi menang batu gebugan yang sajabana. Urang kan alhamdulillah ya. Ngaji misalkan ayeuna beres ngaji alhamdulillah bisa non ngopi, bisa ngarokok jeung sajabana. Sehingga urang mah tinggal enakna, tinggal syukuranna gitu nya tah ieu nu dimaksud. Nah, kemudian dina hadis Kitabus Shalah babul hasi ala husui fis sholati, maka ieu Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha naros ka Rasulullah tentang naon tentang ulak belek dina salat atanapi noleh. Nah nya ketika salat kumaha faqala Rasulullah maka Rasulullah nyabdakeun ngabarkeun bahwasana eta pada melante hiji naon pencurian, hiji kacurangan anu dijieun ku setan. Tapi nu dimaksud mana setan anu aya di diri urang nya min sholatil abdi bina salat hiji jalmana disebab di diri urang aya korin sehingga anu marentahkeun urang tina luak dieu teh eta saha korin urang nya lain nu di luar jadi tong nyalakeun wae misalkan ieu berarti naon aya jin setan nya sajabana henteu padahal naon korin urang nitah urang naon luak dieu gitu kan tingali nah, ketika misalkan tadi riwayat Imam Tirmidzi mah ketika misalkan perlu ya, ketika misalkan perlu pisan ku sabab naon misalkan aya ribut nya jeung sajabana. Tah eta lamun perlu oge ketika salat sunnah. Maka salat wajib mah teu meunang ya. Ketika misalkan dia salat sunnah henteu perlu pisan, nah eta naon sarua eta dijieun pencurian atau naon kecurangan atau ke naon dikurangan pahalana ku sabab urang sorangan. Tah ieu nu dimaksud iltifat dina salat nya. Jadi tong sampai misalkan sanajan kieu ningali kieu nya dulak dek ngangge mata hungkul gitu. Eta sami entong nya. Komo misalkan kieu kumaha eta mah leuwih pisan nya ningali kieu kanan kiri tapi ngabatalkeun salat henteu. Henteu nya. Nu jadi masalahna eta ngabatalkeun salat henteu? Henteu. Henteu sanajan misalkeun kieu keur salat kan Allah. Salat ieu. Yang penting mana ieu hatena tetep ka kiblat. Ya. Ieu misalkeun kieu tah karek batal. Ya misalkeun gerakna ieu gerak kieu tah sebab naon ngarubah ieu tina kiblat. Misalkeun kieu hungkul mah henteu gitu. Tapi dia naon
eta ngurangan kana pahala. Jadi tong sampai misalkan naon urang ngejar pahala berjamaah anu tadina kuduna mah sabaraha 25 dina riwayat Imam Muslim ke dina riwayat sajian 27. Kemudian ke dina tambahan berjamaah pas naon barisan barisan salatna atau sofna barisan pertama eta tambahan tilu ya. Jadi 27 tambah tilu baraha 30 ya. Nah, kalau misalkan barisan kedua, dua barisan ke hiji ngan hiji, barisan ke belakang terus eta ngan hiji. Berarti bieu misalkan barisan pertama orang salat berjamaah, bieu naon salat berjamaah kenging 27 derajat tambah bieu barisan pertama tilu berarti 30. Ternyata ketika naon urang ningali dina catatan geuningan tinggal 5 ya gitu. Nah, eta berarti naon buat teuing aya perkara-perkara anu ketika orang sholat, nah bieu dilakukeun teu karasa. Lamun misalkeun ngudag hayang meunang pahala gitu nya. Nah, tah eta. Tah ieu ketika bieu naon urang sholat terus luak lieu sehingga ketika bieu perlu pisan ku sabab rame jeung sajabana tah eta khusus dina sholat sunnah gitu nya. Oke, seacan ditutup aya pertarosan. Kumit aya beres nya, insyaallah paham ya. Nah, jadi bieu naon ketika luak lieu, syaratna ieu hate tong naon kaluar tina kiblat maka tetep salatna sah. Masih lebet karena syarat sah salat nyaeta yang hareup ka kiblat. Tapi tidinya naon? Tidinya mata pengurangan atau nyilakakeun kana dirina nu dimaksud eta pahalana loba dikurangan. Da sebab ieu masuk kana bab khusu. Da sebab khusu hiji jalma bisa ditingali dina naon? Dina gerakan salat anu dohirna heula. Kitu nya. Eta nu dimaksud. Pamit aya pertarosan berarti paham berarti ya tiasa ngamalkeun sehingga orang sami-sami sadayana nyaeta terus istiqomah sehingga orang sadayana husnul khotimah. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Usikum